Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du fa ya ibadallah usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah fattaqullaha faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an al-ayat. Puji syukur Allah anu kagunganana, rahmat kalih kawilujengan, mugi Allah salamina ngalimpahkeun oge nyurahkeun katuntunan urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka kulawargina, sahabatna, tabiin tabiat pamugi dugi ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Widian jisim abdi dina waktos anu ayeuna sejak ngadukung kana program marurang kali anu alhamdulillahirabbil alamin, marurang kali ti pengurus GP Ansor Ranting Sukapura, alhamdulillah ageung kapalaina anjeunna seja ngamumule Nahdlatul Ulama, seja ngamumule agama Allah. Atur nuhun kasep oge mudah-mudahan ieu gerakan nu parantos dilaksanakeun ku murang kalih Ansor ti Ranting Sukapura janten uswatun hasanah kanggo MWC oge kanggo ranting-ranting anu sanesna. Para hadirin rahimakumullah, sim abdi sumangem dina danget ieu bade sakedik ngadugikeun kaunggulan sasi Ramadan. Tadi parantos didugikeun bahwa dina sasi Ramadan dilungsurkeun Al-Qur'an. Al-Quran mangrupikeun kalimah Allah. Al-Quran mangrupikeun kitab Allah. Al-Quran mangrupikeun mukjizat Rasulullah yang paling besar. Tidak ada mukjizat di dunia ini yang sebesar Al-Quran. Umpami tea mah katingali di zaman Nabi Musa melalui itekna tiasa ngabedah laut. Nabi Sulaiman melalui batu alina tiasa nalukeun makhluk-makhluk Allah. Teras Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, Kangjeng Nabi nu sanesna ngagaduhan pirang-pirang mukjizat. Tapi punten, upami teh makan tenan ningali mukjizat Kangjeng Nabi Saleh alaihissalam. Tiasa ngaluarkeun naon batu, tiasa ngalahirkeun onta. Itu mukjizat. Tapi mukjizat dengan mukjizat seperti itu, kalaulah umatna henteu iman gitu kana mukjizat ka Allah jeung ka Rasulna nu masihkeun eta mukjizat, maka sabadak kaluar eta mukjizat bakal jadi siksa keur kaum nu kapasihan eta mukjizat. Kangjeng Nabi teu nyandak mukjizat nu sapertos kitu. Tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyandak mukjizat nyaeta Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'anul Majid. Naon margina? Margi Al-Quran. Mukjizat Kangjeng Rasul mampu menjawab kepada semua waktu, kepada semua tantangan yang ada. Punten kan hadir sadayana. Upami urang ningali akidah. Kalau akidah teu dikiatan ku Al-Quran komo di akhir zaman sapertos kieu, masya Allah. Dengan adanya Al-Quran, alhamdulillah. Tapi punten Al-Quran itu, punten kasadayana ya. Al-Quran itu kalau dikatakan benda mati gitu. Kita kembalikan Al-Quran, gini ayeuna usum di akhir zaman. Kita kembalikan Al-Quran gitu, kembalikan. Awas hati-hati, Al-Quran itu cuma kertas dan tulisan gitu. Al-Quran itu suhu. Perlu ulama gitu. Perlu seorang spesialis yang mampu untuk menjabarkan Al-Quran. Sehingga dalam suatu keterangan dinyatakan bahwa
Man fassarul Qur'ana bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Jadi untuk akidah ahli sunnah wal jamaah yang keluar dari Al-Quran, kita membutuhkan ulama yang mampu menjabarkan tentang tauhid tersebut. Di bidang fikih umpamanya. Tidak bisa kita mengambil dari Al-Quran tidak dijelaskan oleh para ulama yang ahli di bidang itu. Gitu. Harus ada ulama, mohon maaf, yang besar, yang mampu menjabarkan Al-Quran tentang fikih. Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Beliau itu adalah seorang sultanun aulia. Dia di bidang ma'rifat, di bidang kewalian, dia sultan aulia. Tapi di bidang fikih, beliau mengikuti madhab Imam Syafi'i. Beliau mengikuti madhab Imam Syafi'i. Sebab beliau Imam Syafi'i yang mampu menjabarkan Al-Quran di bidang fikih. Apalagi di bidang akhlak. Sekarang, di akhir zaman, akhlak sudah seperti ini. Mari kita, terutama di tiap-tiap pesantren, di tiap-tiap majelis taklim, perbesar. Bagaimana sekarang kelihatannya akhlak itu sudah hampir akhlakul karimah itu sudah hampir sulit dikembangkan gitu. Sebab dengan kondisi-kondisi tantangan yang lebih. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani. Beliau menancapkan akhlak-akhlak Barat, akhlak-akhlak Yahudi, akhlak-akhlak Nasrani. Terkadang kita sebagai generasi muda terutama, apalagi kita sebagai orang tua pun terkadang kita terjebak dengan akhlak-akhlak mereka sebagai akhlak orang-orang Yahudi dan akhlak orang-orang Nasrani. Dengan demikian, akhlak ini hati-hati kita lupa. Kangjeng Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah. Sebagaimana sabdanya, kita tahu semua. Bu'istu liutamimma makarimal akhlak. Harga seseorang itu adalah bagaimana akhlaknya. Bagaimana akhlaknya? Bagaimana akhlaknya? Apa akhlak itu? Akhlak itu sesuatu karakter. Ya. Akhlak itu sesuatu karakter yang tumbuh di seseorang. Gitu. Yang menjadi murah dan mahalnya seseorang itu karena karakter tersebut. Itu akhlak. Akhlak bagaimana cara kita berpikir. Akhlak kita bagaimana cara kita mendengar. Akhlak kita bagaimana cara kita melihat. Akhlak kita bagaimana cara berbicara. Akhlak kita bagaimana cara menyikapi persoalan-persoalan yang sederhana. Bagaimana cara-cara menghadapi kondisi-kondisi yang di atas sederhana. Gitu. Itu ada akhlak masing-masing. Bagaimana? Akhlak Rasulullah SAW menghadapi sahabat, menghadapi orang-orang muslim yang ada sekitar Rasulullah SAW. Akhlak Rasul bagaimana? Ruhama'u bainahum. Ruhama'u bainahum. Akhlak Kangjeng Rasul tidak selalu harus di depan. Rasul kalau makan tidak selalu Rasul itu paling pertama makan, tidak. Sakapeung mah sok isinang. Lamun keur nyareankeun gitu teh, lamun keur nyareankeun, urang tetas nyareankeun keur dahar teh kudu pangheulana gitu nya. Nya, kudu pangheulana. Itu Rasul tidak seperti itu gitu. Tinggal dina waktu perang Hondak gitu nya. Waktu Kangjeng Rasul perang Hondak. Gitu. Kangjeng Rasul tuang di Abdullah bin Jubair. Abdullah bin Jubair nyayogikeun tuangeun 10 jalmi. Saur Kangjeng Rasul sabaraha tua dahareun teh ieu teh. Jubair Jabir bin Abdillah sabaraha atuh sareng Jubair. Jabir bin ieu teh sabaraha sabaraha urang 10 urang. Saur Kangjeng Rasul ku Jabir bin Abdillah bade diangkat kastrolna. Saur Kangjeng Rasul antep. Sok ade 10 urang. Kangjeng Rasul gaduh akhlak sapertos gitu. Mayunkeun anjeun, mayunkeun batur, mengkerkeun nu sanes di bidang kenikmatan. Gitu. Tapi sabalerna. Lamun Kangjeng Rasul mayunan peperangan gitu. Itu Kangjeng Rasul duduk di depan gitu. Duduk di depan menghadapi peperangan. Jadi panglima perang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Jadi itulah akhlak Rasul. Ruhama'u bainahum. Bagaimana menyikapi orang-orang kafir, kafir itu kafir harobi, ya.
kafirnya izin, kafirnya kafir harobi. Gitu. Asyiddau 'alal kufar. Kalau terhadap orang-orang kafir, terhadap orang-orang kafir yang harobi, terhadap orang-orang kafir yang harobi, terhadap orang-orang kafir yang harobi, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah sangat keras. Tidak ada maaf, sangat keras. Kalau menghadapi orang-orang kafir yang harobi. Bagaimana menghadapi orang-orang kafir yang zimmi itu, yang tidak memusuhi Islam? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kalau menghadapi orang-orang yang zimmi itu dihargai juga, gitu. Sehingga Rasul ngadawu, gitu, bersabda, man adza zimmiyan faka'an nama azani. Siapa orang yang menyakiti kafir zimmi, sepertinya orang itu seperti menyakiti aku. Itulah. Jadi kita sebagai generasi muda, terutama Ansor, juga Fatayat, ya, kebaikan-kebaikan Muslim NU dan kebaikan-kebaikan Muslimat mohon ditindaklanjuti oleh generasi-generasi muda. Tapi dikala terutama Ang sebagai kolot, gitu, umpamanya banyak kesalahan, gitu, jangan ditiru, jangan sedikit pun jangan, cukup. Mudah-mudahan ku angka istighfaran, gitu, cukup samtang. Bilih aya kalapataan, tong digugu, angga gitu, untong kagorengan nama. Sok mun aya mati angka hadeanana, gitu. Mangga sok manfaatkeun. Kan bisi teu aya. Mun bisi teu aya, naon-naon teu aya kasayanana tos samanting. Kawenang muga dihampura ku Allah. Salajengna akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sanes mung wungkul ka sahabat, sanes mung wungkul ka kafir zimmi, kitu akhlak Rasul ka kafir harobi. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge punten akhlak-akhlak kata tangga, gitu. Akhlak-akhlak kabojo, gitu. Akhlak-akhlak tatangkalan, akhlak-akhlak kasasatoan, gitu. Itu diaping kasep ya kukangnya ke Rasul. Sanes ka jalmi wungkul kangnya ke Rasul saya akhlak. Termasuk kasato, gitu. Termasuk kasato. Komo kata tangga mah sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab kata tanggaan mah itu mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarohu, gitu. Sajal manu iman ka Allah, gitu, jeung kana poe akhir mihape tatangga, gitu. Mihape tatangga pena kitu tiang panginten ka khususna ka hidup sadayana hatur nuhun ka Ansor nu parantos ngadamal ieu kegiatan. Oke, umumna mah kumwe abdi ka sadayana warga nu ngadangu ieu sumanggem abdi kahijina bilih dina sumanggem ieu aya kalepatan hapunten anu saageung-ageungna, kaduana dina ieu sumanggem abdi ka ieu mah kanggo umum sadayana, urang di dunia mung sakali, urang ngadamal sejarah, urang ngadamal sejarah. Sabab hidup ini adalah sejarah, gitu. Mangga ka akang-akang ece-ece nu masih keneh teu acan belang keneh salatna sok wayahna salat paksakeun. Ka para agnia nu masih keneh teu acan memperhitungkan hasil usaha kasabna, perhitungkanlah zakatna paling teu 2,5%. Kaluarkeun wayahna. Naon sababna? Sabab lamun eta dina hasil karya nu 2,5% teu dikaluarkeun bakal jadi mamala kanggo urang dunia jeung akhirat. Sakumaha pidawuh Allah dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Kan berat lamun tos dikongkorongkeun. Itu berat. Oge kanu kaleresan kondisina janten karyawan karyawati dama hidup kasep geulis, kanu kuli ngabedug dan lain-lain, nanggung wortel, mangul bawang dan lain-lain, ulah putus asa. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Hidup nu katingali ayeuna di dunia mung sakadar ukur katingalina ukur koreh-koreh cok. Bahkan kokcok, non bahkan sanes koreh-koreh cok terkadang cok koreh-koreh kitunya dicokoti heula. Tapi lamun hidup ngajalankeun kana perintah Allah, nuturkeun kana ajaran Rasulullah, waktu sholat hidup sholat, gitu. Waktu ngaos hidup ngaos, waktu puasa hidup puasa. Sok sanajan katingalina hidup di alam dunia hanya sakadar tukang kuli, tapi di hadapan Allah mah
hidup teh jalma mulia pisan. Gitu. Dibandingkeun jeung jalma-jalma nu sejena. Naon sababna? Sabab teu loba teuing hisabeun engke di akhiratna. Tah kitu. Atuh ka para bapak, para ibu nu gaduh marurang kalih nitip ti abdi panginten nasib hiji kaum kumaha generasina. Titip dina sumangem abdi terakhir ieu anu garaduh anak, garaduh incu. Nitip sakolakeun sing jeujeuh, pasantrenkeun sing bener, sabab nasib beh dieuna Kacamatan Kertasari, beh balih dituna sakadi Kabupaten Bandung, beh dituna nasib negara NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, bagaimana manusia atau napi generasi anu aya ayeuna. Mata koyana kitu artos bapak nu kagungan artos, jabatan bapak nu kagungan jabatan, atau akang oge nu teu gaduh harta, teu gaduh jabatan, mak paksakeun hiji mah budak sakolakeun sing bener. Paksakeun budak pasantrenkeun sing jeujeuh. Keur naon? Keur pamanggul kulawarga jeung pamanggul lemur ka hareup jeung pamanggul negara supaya ieu negara jadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Ulah kieu ari batur ti Yahudi jeung Nasrani terus mupuk generasi. Gitunya wah teknologina dipinuhan. Aya urang umat Islam leha-leha teu nyieun generasi wayahna. Semakin ditu lamun urang teu nyieun generasi wayahna. Naudzubillah min dzalik bakal nepi kana kondisi buruk. Naon sababna? Teu aya generasina. Kitu teh generasina. Pena kitu mangga moal lah. Mun akang ece masantrenkeun budak, teras ece nyakolakeun budak moal matak sangsara insyaallah. Insyaallah dimilikan direjekian ku Allah. Beral, mudah-mudahan urang sadayana sasarengan hirup di alam dunia dina kaayaan iman oge mudah-mudahan kaduga sareng takwana oge salajengna mudah-mudahan urang sadayana di akhirat sasarengan urang sadayana lebet kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir di mana urang nalika urang sadayana maot lebet ka alam kubur. Naon nu bakal pangpayuna ditaroskeun ku malaikat? Memeh urang ditakonan ku malaikat marrobuka dan seterusnya. Langkung ti payun urang bakal ditaros. Hal arabta bihadzar rajul. Nah anjeun wawuh ka ieu lalaki. Langkung ti payun urang sadayana bakal disogrogan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun urang tiasa ngawaler anjeun wawuh ka ieu lalaki, saur urang, kantenan eta teh Kangjeng Nabi Muhammad, nabi akhir zaman nu diutus nyandak rahmat kanggo sakabeh alam. Mun urang tiasa ngawaler sapertos kitu, insyaallah patakonan munkar nakir ringan ka dituna. Lamun urang ditaros engke di alam kubur. Nah anjeun nyaho ka ieu lalaki? Walar mun walar urang teh punten teu terang da di dieuna kitu ngalaksanakeun sunah-sunah Rasul tara kitu nya maca shalawat kurang beuki upamina di dieu teh di alam dunia terus tahu namina teh teu wawuh lah jeung Kangjeng Rasul teh wayahna di alam kubur teh kita teu wawuh di mana-mana geus nyebutkeun teu wawuh ka Kangjeng Rasul wayahna patakonan munkar nakir oge duka tiasa ngawara duka moal tak kitu mata ikrarkeun ku sadayana dina nalika urang ibadah nomor kahiji seja bakti ka Gusti Allah nomor kadua seja urang sadayana nuturkeun kana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupine sumangem abdi sakitu saya nanti Allah awan nanti nakalepatan di sim abdi hapunten ieu kasep geulis teu direncanakeun sumangem da ieu mah dadakan kitu nya. Mudah-mudahan Al-Qur'an nu mangrupikeun mukjizat Kangjeng Rasulullah sallam nu paling ageng mudah-mudahan ieu Al-Qur'an tiasa ku urang sadayana direalisasikeun dina kehidupan sehari-hari sehingga urang sadayana bagja dunia bagja akhirat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.